terus-terusan di jam guru jadi kolot emang si cepot ngigati itu luar tina tetekon luar tina pakem seni itu bebas berkembang anu teu bisa dirubah mah Quran eta mah absolut dogmatis mutlak ai seni mah bebas kreativitas teh sok tingkatkeun inovasi teh sabab naon ai seni dituntut tiada hari tanpa inovasi seniman itu harus beradaptasi dengan apresiasi jangan kurung batok dengan membaca kita akan nambah pengetahuan akan nambah wawasan kenapa diem sejenak kenapa tidak menyaut wahai tukang bajigur seni itu bebas berkembang Pak daripada kita ini budaya-budaya telah hancur dengan kedatangan budaya-budaya lain yang tidak cocok dengan budaya kita di sini sementara budaya sendiri diasingkan ari budaya teh anu aya patula patalina dengan peradaban kenapa saudara Semar begitu kepada saya wahai manuk pinguin babatok sia ieu teh kolot teh sabaraha alternatif aya nu kolot kulitna aya nu kolot kalapa aya nu kolot kowongeun aya nu pinuh ku kokoloteun aya budak nu geus dewasa elmuna aya kolot anu masih kene bebenyit elmuna jemar setiap manusia jemar pinuh ku tauhid sabab dina Islam moal jadi mun teu tauhid naon sia tauhid deh apa seueur di Cianjur di botolan taucok sama goblok jauh-jauh tina tauhid kana taucok ai taucok mah di mana jelema ngomongna ka mana karep kawas ku heueuh sok tahu tah mah lain taucok jauh-jauh sok tahu mah sok ditanggung tok baso tahu ai disadekeun makin nah sia teh kabina-bina teuing sia nu teu mikir mah naon pangna teu mikir nyaritakeun soal budaya dumuhun tah ai budaya di urang kumaha ai budaya teh lain seni wae cara nu kudu dipigawe unggal poe nyaeta pikeun habluminanas teh sopan santun ramah tamah DP hanap asor nete taraje ninca kamalan nungtik lari mapai bukti nyuk curug walungan mapai wahangan mipit amit ngalak menta kaituna supaya ulah melengkung bekas nyalahan hirup kudu landung kandungan lair naon lair aisan hartina malapa gedang ta eta budaya teh geus teu dipake ku sia lamun nya mah dek milu ngiga bebeja heula ai urang deungeun dek moto oge nepi ka semah depong boleh aku ikut moto bebeja heula ai di urang jocing jelebred eta teh budaya urang budaya mah sok ngege buaya tah mah goblok sopan sia teh sopan mah angin nu gede teh sopan topan angin topan mah sok dipake geuning ari panas topi eta mah jauh-jauh topi mah diinum kopi eta mah goblok sia teh piraku sia kudu dipedil angin mah koe pake kasopanan teh pake ieu mah ngaliwat kana cucungik ke sugan punten urang teh urang Sunda baheulana teh Sunda teh karajaan cirina karajaan boga basa anu hese di Indonesiakeun contona Cikaracak ningang batu laun-laun jadi legok sok basa Indonesiakeun sia da kadengena ge teu geuna sok bisa teu bisa di Indonesiakeun bisa sok Cikaracak ningang batu laun-laun jadi legok anu pecak nyeri huntu kalun-alun anu nyabok sisinirahan goblok tama atuh lain hartina goblok eta mah sisinirannya Pak sisiniran goblok lain bahasa Indonesia tama sisiniran
kabina-bina teuing sia teh. Oh nyata kitu Pak teh hirup di dunya teh. Naon atuh kasang tukangna wingi gawe kenangna di jem. Ha nyata teu sopan bebeja heula. Da eta teh ngeunang nyinen teh bibit duit ladang uang. Ajen. Dina Quran kumaha sok hartikeun alhamdulillah heeh sadayana puji kagungan Allah alif lamna didinya alif lam naon alif lam li jinsi jinsun kuliyun tahtahu afrodun kasirun jinis hiji ngurung kasakabeh ai sakabeh teh sadayana puji kagungan Allah. Mana kagungan Allah teh? Syakur nu kadenge nu karasa anu katempo anu katincak kabeh nu nempo jeung ditempo eta kagunganana hinaeun lain sanes pujieun wungkul dan nu Allah. Nah atuh sia ngahina. Ajenan seni oge deuleu. Da kabeh jajadian Allah nu aya di dunya eueuh nu mubadir. Kareungit-reungit teu mubadir da Allah mangayakeunana. Tah puguk pikageuleuheun sok nyocok di mana geus nyocok geuning nepakeun panyakit anu demam berdarah, anu malaria. Tuh, ta eta teh nyabeulah sia ngaji teh. Nyabeulah kumaha? Da sia teu mikir. Teu mikir kumaha? Allah mah setiap ngayakeun panyakit aya ubarna. Oh da begitu nguping likulidain dawaun. Jadi setiap penyakit aya ubarna. Teuing kari mikir dengan pi ubarna di mana dicocok reungit tepi ka gering teh sia teh kudu mikir. Sabab eta perkara nu datang teh ngabejaan supaya sia bisa mikir. Berarti teu mangpaat reungit teh. Mangpaat goblok. Nah, sabaraha ratus urang jelema nu boga bati tina obat nyamuk. Ratusan deuleu ribuan. Coba ceuk pangeran teh eueuh sia reungit. Ceuk Allah teh les reungit bangkrut tah sia pabrik obat nyamuk teh. Penganggur loba deui. Astagfirullahalazim. Nepi ka nya maneh mikir teh mar. Temu badir kula ngawara sampean teh badran aya ai enak. Kalau kebekitu ceuheu sia eta. Jadi we kolot teh puluh. Elah. Aduh, jiganya. Dewek jiganya. Jiga camplak ka bapak. Jiga camplak. Dumeh meureun panempona teh anak ka bapak. Da eta ulah bisi doraka. Dengekeun ku sia. Anak ka indung bapana mah sopan. Hah? Aya anu budak ka indung bapana sopan, tapi luar ti imah eta budak teh nyopet, ngegarong, mabok. Hah? Aya loba. Nya, geureuh pikir ku sia. Lamun eta anak abus ka kantor polisi alatan tina maok indung bapa kumaha karasana? Atuh akang meureun teu gelisah mah. Hah? Kiamat kolot teh. Kiamatnya. Kiamat. Leuwih pan ti campelak tah. Leuwih. Marukana nu soleh teh meureun anu sopan ka bapa aya di luar puak paok. Heeh kitu. Da jelas ai dewek macam pelak ka bapa sabab naon anu bakal ngagebruskeun ka neraka jahanam ka kolot teh nu deukeut heula anak jeung pamajikan. Tong boro dewek ieu mah pejabat. Kaseret ku pangabutuh pamajikanana hayang gining anakna hayang gining dipercaya ku rakyat korupsi dah da loba ayeuna pejabat anu gebrus ka pangbuyan tibalik da baheula mah dina zaman perjuangan baheula ngarebut kamerdekaan negara teh tina tangan jajahan toh pati jiwa raga henteu pandang buruh teu pamrih beunang teh ku penjajah digiringkeun bus ka pangbuyan heuh diobam diobat bener di pangberokan anu perang terus pejuang nu sejenna jelegur we merdeka penjajah bisa kausir eta nu dibui tadi teh ku penjajah teh kaluar ti pangbuyan pahlawan jadi we pejabat kaluar ti pangbuyan teh jadi pejabat ayeuna mah tibalik jadi pejabat heula terus dibui goblok teh didasi terus dibui bener
Ai pejuang mana tina perjuangan heula atuh. Tah kitu atuh. Ngarasanakeun pait getir. Ceuk rarasaan lamun jadi pejabat tuluy eureun tina pejabatna balik deui ka rakyat pajarkeun teh turun darajat. Padahal numutkeun hakikat eta teh naik darajat. Benar. Lamun tina pejabat jadi rakyat. Naon sababna? Sabab balik deui ka rakyat mah bakal jadi lembaga nu pangluhurna. Sabab naon? Kedaulatan itu ada di tangan rakyat. Kedaulatan sepenuhnya ada di rakyat. Daya mantan rakyat. Mantan rakyat. Ya. Sapanjang dunia ngadeg rakyat mah aya. Benar. Benar. Sadar. Aing teh jadi wakil di DPR, Pan. Di DPR. Aing teh jadi bujang rakyat, jadi ngawakilan rakyat. Tuh nya umatak dina lembah dieu da cik jiga cepot camplak padahal sastra jingga ai sastra tulisan ai jingga beureum. Tah dina wujud maneh tah anu beureum teh sok ngeleketek wae supaya maneh teh gebrus kana jurang katunggaraan. Jadi bisa na disebut semar sempengangken mar menyemarakan datna alam ismaya teh. Da eta teh tirituna teh nya eta turunan Nurrasa. Mun ceuk kacamata agama Islam ai Nurrasa teh Nur Muhammad. Eta keneh barang nama ngan urang loba terobsesi ku bahasa. Beda istilah padahal barang nama eta keneh. Batak tong dipaseakeun. Ayo soal beda bahasa mah. Asal barangna eta keneh. Nya. Ceuk bahasa urang mah ngaleueut, bahasa Indonesia minum, bahasa Inggris drink. Drink minum jeung ngaleueut beda ngan barangna eta keneh. Eta keneh, cai keneh. Teu, kitu tong ribu. Dina soal beda bahasa mah. Asal barang eta keneh. Itu ai sarua mana make kudu para sehat teh lah. Ngan ai basa Sunda meureun aya keur ka anu-anuna model kasato, sato nyatu jelema tuang neda dahar rada kasar. Aya kasaluhureun kasahanapeun keur diri urang ke batur bahasana beda-beda. Eta agungna Sunda teh eta. Dumeh urang ka pejabat urang keur mawa ceker doma atawa hulu doma saur Bapak Bupati teh. Cepot mawa naon teh? Ieu ngabantuin ceker doma apa? Henteu kasah. Da ceker mah ka doma. Ieu ngabantuin hulu sapi, Pak. Untuk kieu bawa naon teh cepot? Ieu ngabantuin mastakal sapi, Bapak. Wah, ruksak teh bahasa Sunda teh. Nya, kitu euy. Nya, ulah salah nuna basa teh. Aya, Pan. Bapak, ieu mah bujang Bapak Bupati. Tukang ngurus manuk. Kumaha teh? Bapak punten itu. Aduh, hapunten Bapak. Naon? Itu. Lamai manuk. Dugi kaboro. Anggeus he. Ai dek bahasa Sunda, Bapak hapunten itu manuk teh pamatukna geuning ruksak. Pamatuk we. Nya, aya oge keur heureuy jelema. Nah, sia teh ngomong teh ka manakara pamatuk teh nepi ka di Umar kitu. Eta mah heureuy daerah. Heeh. Daerah urang-urang. Teu bisa ka sato mah anger mode ka wayang teh. Aya dalang baheula pan. Kumaha cing? Dewek nyebut hulu wayang. His, teu mah nyebut hulu ka wayang naon? Mastaka. Ah, ceuk aing teh hulu we wayang mah. Nggak agung-agung teh. Heeh, tuluy teh geuning aya cepot tilas mama anu. Oh, dikukusan. Muasaan. Oh, ieu teh cepot teh meunang muasaan. Aing ge unggah genti wayang unggah cepot anyar terus anger kieu. Ulah dikaraman-karaman bayang. Ulah dimitoskeun nyeta ku dewek pangna di heureuyan teh Semar teh bisi dimitoskeun ku jelema. Heeh, ku jelema nu awam. Ulah diping Gusti teh dikusti. Dimitoskeun kumari. Dar ayeuna nyieun geuningan tina wesi kuning Semar. Wallah, loba aja. Hah? Tuluy awakna teh ditulisan aksara Arab. Pajarkeun teh paragi dagang cenah abuskeun ninggalna loket. Paragi dagang mah modal nu gede. Duit. Jeung jujur. Heeh, da bener kan. Ilmu we, ieu modern nu kitu dipercaya.
lain nu bieuna tah tapi Semar teh geus aya dina batin jelema sewang-sewang sempengangkeun-ngangkeun mar menyemarakan datna alam jiga samar nu aya dina wujud urang anu mung dibawa bohong pan aya murid diunggah jelema ge rupa-rupa teh nu jara di mitos teh mode Prabu Siliwangi dur jelema kasurupan ku Prabu Siliwangi aing Prabu Siliwangi minta duwegan wah ripuh kudunya diakeun nog hayam padahal ceuk Prabu Siliwangi dina wangsitna lamun hayang panggih jeung kami di mana maneh geus silih asah silih asuh silih asih tah kami aya di dinya teu malahan aya salah sawios kiai anu nyaurkeun cenah Nabi Muhammad oge da kitu lamun hayang panggih jeung kami di mana aya jelema anu nyaah ka fakir miskin tah kami aya di dinya ieu der kasurupan ku Prabu Siliwangi eta mah lain Prabu Siliwangi jurig jeung mah nya benar kan jadi di mitos-mitoskeun jara rauh atuh kabina-bina teh tong menang dibobodo teuing lah keur bobodo teh mah dibobodo atuh beuki ruksak teh beuki sareuri we urang deungeun teh cenah meureun nyerep ieu kabodohan teh da baheula mah bangsa urang teh meunang sakola pan dina zaman Belanda teh zaman penjajah nya golongan ningrat teh geuning nu sarakola teh baheula ari ayeuna hampir kitu keneh alah ulah terpengaruh teuing lah ku rupa-rupa kajadian teh dina agama Islam geuning ayeuna rupa-rupa aya dengekeun dina berita aya anu aliran sesat rupa-rupa Gusti nu agung aya nu ngaku nabi tobat nu hayang seuri naon eta geuna aliran make jeung maneh bisa ka sawarga asal mawa hayam hiji nog tilu duit genep ratus eta teh asa mawa eta bisa ka sawarga naudzubillah syukur naudzubillah meni rupa-rupa ayeuna eta nu dititahna daek we deui pangbejaankeun sawarga mah lain keur nu hayang gitu bejakeun meni asa gampil ieu mah meni ngarontok dipancing gitu teh ai sawarga teh lain keur nu hayang tuh ngajajar motor di dealer lain keur nu hayang tapi keur nu hayang mah tuh beak meureun sararea ge hayang keur nu meuli teh sok beuli ku hese capek susah payah pahit getir lara barangsak sobar tawakal iman takwa teu kudu dipikah hayang ke oge bener Malik Yaumiddin nu ngarajaan di poe akhir aya apa nu ngartikeun gitu ditanyakeun teh ku dewek cekeng saha teh nu ngarajaan di poe akhir teh Allah kitu gancang nu ngajawabna teh asa bener asa pangbenerna nu ngarajaan di poe akhir teh cekeng saha Allah geus yakin kuring Allah bari molotot teh ka mana deui sok waduh kitu eueuh deui anu ngarajaan di poe akhir lincah ti Allah ai ku dewek ditanya deui anu ngarajaan di akhir teh cing teh Allah heueuh ayeuna Allah teh hansip keneh atawa karek jenderal ngahulang manehna teh lieur meureun lieur cenah aing yo cing teh hampura dari agama mah lain keur nu lieur keur nu mikir presiden numpak bus di Jakarta datang ke Leuwi Panjang taksi moal nawaran beca moal nawaran komo deui ojek moal aya nu wani nawaran moal sabab naon sabab geus kontek aya ngaran-ngaran presiden mah meureun Pangdam 3 Siliwangi meureun Kapolda geus kuningaeun yen presiden numpak bus turun di Leuwi Panjang geus dipapam presiden mah aya raja mah da raja tah urang oge engke teh moal dicabut umur teh tapi dipapam sabab naon sabab anjeun tina amal perbuatan anjeun sopan santun ramah tamah DP handap asor eluh iman takwa ka pangeran soleh daek silih asah silih asuh silih asih sagala rupa pagawean dengan nama Allah eta jelema di mana maotna moal didudut ku Allah tapi dipapak ku para malaikat
malah uluk salam heula. Assalamualaikum ya cepot. Waalaikumsalam. Parantos waktos, nah itu jalan ke alam nirwana. Parantos molongpong, jalan ke gedong, mangga. Parantos waktos na muli, gera muli. Atuh urangna kulantaran soleh, mangga. La ilaha illallah. Keralak. Lako jitu munapuroda ngali gincing teu sanak teu keluarga teu emang teu aloh teu solenang-solenang acan diboehan ge kudu hirup digiring kurung jeung kuri da dikir sapopoena jelemana tuh jadi ai jelema soleh mah jelema iman takwa mah dipapag lain dipepeg ngan anu kurang ajar meureun lain dipapag tapi dipepeg ku kalakuanana cilaka atuh nyawakna oge ku bumi moal ditampi ku jagat moal ditarima komo lamun kuno kawasa cicing di alam marakayangan nilik-nilik geusan ngancik nyawang-nyawang geusan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang Gusti di mana ieu abdi balikeun deui abdi Gusti kadunya dek getol ibadah tiris eueuh pikeun pisimuteun hareudang eueuh pikeun pikipaseun keung eueuh pikeun pibatureun hirup balikeun deui ya Allah abdi rek getol ibadah no wayahna gentayangan ya Allah di mana atuh ka mana kuring balik aya we nu keur ngalamun orai bus kana orai cengkat orai teh hayang panggih jeung kulawarga dek pangihan luar leo datang ka lemur teh pada neungulan da orai keput paceah deui tina kurunganana bus kana sapi hese dek ngomong da puguh wujud sapi tapi batina ieu kuring ceuk sapi teh aya sapi geus sok merong ka jelema teh bari curucut geuning nya aya sapi geuning merong we ka jelema teh keur maraban teh bari curucut sing horeng eta teh jadi beuteung keur ngaheujeun teh kising lamun bisa ngomong begitu kececep kolear deui kitu we jadi bujang iblis naon sababna nyalur jeung keterangan ceuk iblis teh baheula abdi rek ngagoda anak putu Adam pek ceuk Allah teh lamun kabawa kumaneh bawa ila ya Allah angin ya Allah kajalma nu iman takwa kaula moal sanggup ceuk iblis aya geus ditepikeun onaman maneh rek iman pek dek henteu pek da Allah mah moal rugi lamun sia teu ibadah Allah moal untung Allah lamun sia getol ibadah da untung jeung rugi bakal karasa kumaneh bener ieu mah asyaallah teu ditepikeun aya jelema nu ngagugu nuhun nu teu ngagugu moal amek da urusan sewang-sewang ejang dirina ieu mah geura urang mapatahan ka batur teu digugu ngamek edan teu bawa kana golonganna teh dibaudan nanaon nya euy cik samane tepikeun dek digugu nuhun teu sabodo aya geus ditepikeun mah kitu kadang-kadang tong boro eta ieu dalangna ge biheung ngagugu dengekeun sep da ai hukum Allah mah teu nyaho dalang teu nyaho presiden teu nyaho naon salah mah teu keburus ka neraka dengekeun ku sia kehen hayang kawalat lah paduli teuy lain dewek kawalat si eta nu kawalat ai dina nyekel cepot nyaritakeun bener ka batur ai dalangna jahat goblok ban da si ieu nu sibeuna mah resok ai ngan nu ripuh kieu ye tah digelut-gelut datang duit inu hajat kumaneh naon dileg-leg ieu we nu ngeunah mah nu dibeno ye si goblok ge dengekeun ku sia ngarti nuhun teu ka dieu ieu we nu ngeunah mah nu dibeno abong nu dibeno nu kamasa mun didasi mah manehna montong du meh boga rasa kawasa sia bisa ngagulak-gilekeun aing datang nyeri huntu mah ngahuhuh sia teh datang muntaber mah dalang mah keuna kumaon datang nyeri huntu mah panyinena kaitu ka dieu jangan ubar geus teu bisa naon-naon sep gara eling sep dewek mah cepot di mana maneh paeh biheung teuing dewek mah ka museum sia mah jadi tulang sep
Poting akan di luar negeri. Heeh,